Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fiddarain. Wal maqalatu tsaminatu atarinya. Wal maqalatu tsaminatu an jumhuril ulama'i ay aktsarihim. Maqalah kadalapan ti jumhur ulama. Non jumhur ulama teh aktsarihim. Kasih seeran ulama, mayoritas ulama cibodang. Rahmatullahi alaihim, pamugi rahmat Allah mugia tetap ka itu ulama ajmaina tegisna sadayana. Innallaha ta'ala akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi khamsi karomatin. Saesuna Allah ta'ala teh tos ngamulyakeun janten nabina tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku lima pirang-pirang kamulyaan. Allah teges ngamulyakeun Kanjeng Nabi Muhammad ku lima kamulyaan. Naon wae tah lima kamulyaan anu dipasihkeun ku Gusti Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Akrabahu bil ismi, hiji Allah ngamulyakeun Kanjeng Nabi Muhammad bil ismi kalawan namina, wal jismi sareng jisimna, wal atoi katilu ayana pamasihanana, wal khotoi sareng kaluputanana, warido sareng rido. Jadi etetah lima kamulyaan anu dipasihkeun ku Gusti Allah ka Kanjeng Nabi, anu dispesialkeun hiji namina, dua ayana kitu jisimna, katilu ayana pamasihanana, kaopat kaluluputanana, kalima ridona. Amal ismu anapun ariin amikna eta panadahu birrisalah. Panadahu mangka nyauran Gusti Allah ka Kanjeng Nabi teh birrisalati ku kecap rasul, ku kecap risalah. Dina Al-Qur'an Allah ngabahasakeun ya Rasulullah, maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Henteu walakin Muhammad henteu. Walam yunadihi bil ismi. Gusti Allah teu nyaurang Kanjeng Rasul teh ku namina sugan ayeuna walakin Muhammad. Kamana da jami'al anbiya alaihissalam, satumah Gusti Allah nyauran kasadayana para nabi alaihissalam. Misla Adam, umpana nabi Adam, Gusti Allah nyauran nabi Adam, ya Adam. Wa Nuhin nabi Nuh, ya Nuh. Wa Ibrahim nabi Ibrahim, ya Ibrahim. Tapi ke Kanjeng Nabi Muhammad mah nabi orang, ya Rasulullah. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Berarti spesial. Jadi gelarna henteu langsung togmolan tawis tanda Kanjeng Rasul teh sebagai ayeuna kitu utusan Allah anu kacida dimulyakeunna. Eta. Lamun urang ka ajengan nyebat ayeuna nami ajenganna teh sopan, kurang. Tapi ketika urang ayeuna Pak Yai, Pak Ajengan, Kang Ajengan, Aceng, Ustad, nah, ngamulyakeun teteh. Tanya kan Gusti Allah ka Kanjeng Rasul ku kecap ya Rasulullah. Atana pitina Al-Qur'an Allah ngadawuhkeun. Wala ta'ala fi kitabih ya Allah ta'ala ngadawuh dina Al-Qur'an Al-Aziz nu mulia. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika ya ayyuhar rasul, wahai Rasulullah, wahai utusan Allah. Tuh, kecapna teh bahasana teh ar-rasul teh ya ayyuha Muhammad buhna. Balik ngadugikeun anjeun mah kana perkara unzila anu tos diturunkeun itu mah ilaika ka anjeun. Wa hadza fi waqti injalil wahyi. Tah ari nyauran Gusti Allah kecap Rasulullah teh eta fi waqti injalil wahyi. Nalika waktu nurunkeun wahyu, pas turun wahyu
Kanjeng Rasul kain wahyu dawuhan Allah ka Kanjeng Rasul, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika. Wahai Rasulullah, rugikeun ku anjeun naon perkara anu tos diturunkeun ayeuna ku kami ka anjeun. Eta jadi ar-rasul magentrana nyaurana Gusti Allah ka Kanjeng Nabi. Tapi beda deui lamun pas ayeuna paduduan berhadapan. Amma waqtul mukafati faqala ta'ala li nabiyhi lailatal mi'raj. Anapon ari waktu silih hareupan mah berhadap-hadapan, mangka Allah Ta'ala ngadawuh ka Kanjeng Nabi urang sararea dina wengian mi'raj, ya Muhammadu salqoh. Ya Muhammadu, wahai Kanjeng Nabi Muhammad, salpek pak gara nyuhungkeun anjeun tuqoh, mangka bakal dipaparinan dipasihan anjeun. Tuh. Eta teh kan ayeuna kitu. Beda ketika ngabahasakeun ayeuna tina Al-Qur'an mah Rasulullah. Tapi ketika paduduaan mah namina. Saltu toh. Ieu teh carita ya Muhammad saltu toh teh sami seperti pas nalika jalmi-jalmi engke milarian syafaat. Engke teh jelema ayeuna ritu pasti udangkeun ti kubur teh dengan aranna yaumul ba'as tepuguh dah. Mang rebu-rebu taun ngadaguan dihukum paslil kodok teh. Ulah carita siksa neraka. Cacak-cacak ngadaguan diputuskeun hukum. Maksudna pasul kodok teh urang teh naha surga, naha ka neraka. Nah salamet, nah cilaka, geus lila. Cek tina kitab muka syafatul qulub, kulila na eta wae tangis berupa siksa. Kulila. Lintang tinaun atuh nyalametkeun amal urang keur dunya. Matak diantara nanti hadis Kanjeng Rasul sab antun yudilluhumullahu yaumal qiyamah yauma la dillalah. Tujuh golongan anu bakal liuhan ku Gusti Allah ku arasna dina poean geus teu iuh-iuh. Di antarana naon tah saperti ayeuna rojulun tahabab fillah atanapi ayeuna kitu lalaki nu diajak ayeuna kitu ku hiji awewe jina abahasakeuna ini ayeuna kaula teh sieun ku Allah. Tah di antarana jalma-jalma nu boga amalan spesial di dunyana bakal iuh di ditu. Lamun sodakoh ayana ing iuhana tetina sodakoh. Eta pas ditek diputuskeun hukum teh bereng-bereng jelema teh bingung. Kudu kumaha ieu teh? Pertama kalina kulantaran kesel ngadaguan ayana pasul kodo diputus hukum teh bring we. Manusa tengke teh kasatah ka abul basyar. Ka ayeuna bapa urang sararea bapa manusa nyaeta ka Nabi Adam. Ya Nabi Adam, ya Nabi Allah, aduh cina pangnyungkeun syafaat kami teh. Kesel cina kami teh ngadagoan ka ayeuna barejeung panempoe dideukeutkeun. Deukeut pisan. Dina riwayat dina hadis aya jalma anu kesangan nepikeun kana mumuncanganna. Aya jalma kesangan nepikeun ka turna, aya jalma kesangan nepikeun ka bujana, nadada nepikeun ka aya di wakut wajahin dina kesang. Pakat ku poharan matak bahasana ge pan ahwalul kiamah mun bahasana kitab ahwalul kiamah teh bancang pake poe kiamah kedahsyatan kengerian dina poe kiamah eta padahal can ka neraka can geus berupa siksaan kitu. Cuma tak cek Nabi ayeuna Adam, aduh cina isin ka Gusti Allah pamisuh umpamana kaula pangnyungkeun ayeuna kitu. Capaat keur aranjeun keh beboraha ayeuna aranjeun kaula ge boga dosa. Bidawa Allah tina Al-Qur'an baheula wala taqrab hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Mangkade Adam ulah nepikeun ka ayeuna anjeun berani-berani deket jeung ieu tangkal buah zakum teh buah kundi.
patakuna minad dolimin, lamun anjen ngadeket bisa jadi anjen duaan Nabi Adam jeung Siti Hawa kalebetkeun jamaah dolim. Atuh kulantaran Nabi Adam kuat ageur seorang nabi. Oh, datang teh si iblis ngagoda. Ka Nabi Adam mimiteun digoda, siana belat. Ari kitu kumaha? Eta teh buah khuldi, ari buah khuldi teh samratul khuldi teh al khuldi teh fulud, hartina langgeng. Ketika maneh ayeuna ngadahar buah eta khuldi bakal tuluy langgeng di surga moal diturunkeun ka dunya. Eta mah alah cenah Allah wae kitu. Lamun ente teu ngadahar buah khuldi, sia isuk getor bakal diturunkeun ka dunya teh si iblis. Tapi kuat sama dengan Nabi Adam na. Moal sekali cek Allah. Ulah moal ditinggal. Satan ele tuntuna kulantaran ele ku Nabi Adam tengah guru ka Siti Hawa. Hawa, ih cenah maneh mah itu buah sakitu ayeuna indahna, sakitu cantikna. Ih, pantes cenah ngeunahna teh. Jika itu dar, hiji wae mamalana. Eta teh buah khuldi, buah kabadean. Namun aranjen duaan ngadahar eta buah khuldi, niscaya anjen duaan bakal langgeng di surga. Moal diturun ka dunya antuk neleh deet eleh tanah Siti Hawa. Nyawe ka Nabi Adam ayeuna didramatisir keun jaman kiwari mah aa akang apakah engkau mencintai aku? Atuh kana tenan cenah nyai. Ulah carita ayeuna kitu berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Berjuta ayeuna wanita cantik hanya kau yang kucinta. Dangan eta-eta na keneh kan pamajikanna ayeuna ge. Gombalna di jaman ayeuna. Lamun mah bener cina cinta ka kaula itu cina pangalakeun buah khuldi. Ulah cina neng nyai teu kenging pidang Gusti Allah. Ah pokona mah eta sifat awewe ulah salah. Tibaheulana kitu lamun aya kahayang kudu dibubu. Sifat awewe mah kitu. Jeung deui tina eta carita elehna laki teh ku awe jaman baheula urang kitu. Mata ulah salah. Mencarita seorang suami eleh ku pamajikanna. Gining aya ti baheula. Nabi Adam elehna ku Siti Hawa. Lantaran ayeuna kitu meureun baut mun urang Siti Hawa teh. Engkoh cenah ayeuna kitu aku mencintaimu. Tapi cenah abi aya kahoyong cenah itu buah khuldi beuteung pangnyanakeun. Eleh deh. Nya tungtung nak mah nerekel tah nae. Eta Nabi Adam teh anu mana? Eta kulantaran ayeuna naekna Nabi Adam nyanak buah khuldi. Eta anggota badan anu pernah dipake alat keur make keur nyokot buah khuldi jadi sumber maksiat. Leungeun jadi sumber maksiat sabab nyokot. Suku ayeuna kitu lempang ada ketantangka. Terus ayeuna leungeun terus deui awak. Eta mata sumber-sumber maksiat teh anggota badan urang eta. Da tina caritana baheula kitu. Eta. Tong-tong nama singkat carita dituang ku Siti Hawa nya cek ayeuna badur riwayat. Siti Hawa mah dugikeun kana dada. Kapuru de tegor ku Allah jadilah naon dua gunung kembar. Nabi lamun ayeuna Nabi Adam mah nepikeun karek nepikeun ka tikoro jadilah jakun kitu. Teh berkat naon kulantaran ayeuna kitu nuang buah. Cek Nabi Adam teu mampu. Taumpamina ayeuna ngadua supaya ayeuna nyuhunkeun diputus hukum ka Allah teu mampu kaula mah. Baheula pernah nuang buah khuldi cina cobaan ka ditu. Kasaha cina atuh kana binu. Bring eta teh wah mang taun-taun kana binu. Parang penak cina binu Nabi nu tulungan kami cina kami teh geus teu kuat ieu teh di padang mahsyar teh. Hayang pugu statusna naha cilaka naha ayeuna kitu bagja naha salamet naha surga naha neraka. Boborah ka kitu aranjeun loba dosa kaula oge boga dosa
Barang waktos baheula keur jaman ayeuna kaum-kaum kaula teu ngadenge ka kaula keuheuh kaula teh nya ngadoa Gusti geus kakapkeun banjirkeun we cenah mah aeh-aeh cenah umat teh diajak ka Islam teu dek ngadenge tah perang ngadoakeun teu alus ka umat kaula matak isin cenah kaula teu mampu teu sanggup coba cenah ka ditu tuh ka Nabi Ibrahim. Pering deui ka Nabi Ibrahim mang taun-taun. Penat jeung Nabi Ibrahim cina tulungan kami eta teh salaman dunya sakabeh manusia. Hayang ayeuna di Fashlul Qada dipangputuskeun hukum ku Allah. Aduh cina. Mun carita Nabi Adam teu sanggup, Nabi Isa teu Nabi ayeuna kitu nu teu sanggup, kaula geus teu sanggup. Isin ku Gusti Allah boga rosa. Nah, baheula cina keur ayeuna jaman baheula kaula pernah jagoran eta berhala pikeun disesakeun upang gedena pas ayeuna kitu Raja Namrud nanyakeun saha cina ieu nu ngadagoran berhala patabea ieu eta cina eta gedena cina ku eta raja abohong kaula pernah ngabohong kitu eta cina teu sanggup aduh tuh cina coba tuh kana bi ayeuna kitu kana bi Isa. Barang nadang ayeuna ka Nabi Isa wahai Nabi Isa turungan cina kamu. Kami teu cina ayeuna ieu teh teu pararunggu dan geus disiksa tapi ayeuna saolah-olah geus disiksa panas kacida kuharana. Pikeun ka wabadu riwayat 7 mil. 7 ayeuna 7 mil temil anu kacida deukeutna badu riwayatna batu 7 mil teh. Mil teh sok aya tina sifat eta anu alat hati sifat kacida leutikna. Meureun tujuin meureun kitu mah. Aya nyebatkeun ayeuna saasta. Aya nyebatkeun ayeuna kitu. Ayeuna kira-kira ayeuna satubak. Loba riwayat. Intina ayeuna katarangan syarat pamajak Nabi Isa boborah aranjeun kawala ge izin ku Allah. Kaula ayeuna nyebarkeun Islam nu aya kana di ibadahan disembah. Dianggap pangeran cina pisang coba cina kali itu ka Nabi Musa barang bering deui ka Nabi Musa mang taun-taun ya Nabi Musa wahai Nabi Musa tulungan cina kami teu pararunggu ieu teh cina ayeuna mun cilaka mah cilaka mun sama selamat nah surga neraka cangkung hayang geura diputus hukum bakat ku teu kuat tersiksa cikurang. Atuh ayeuna kaula ge komo we boga dosa baheula cina aya lalaki urang kipti pernah dicabok ku kaula padahal mah teu niat naehan kulantaran gagah Nabi Musa hapuk ayeuna kepret busuk langsung innalillahi aduh kulantaran baringung nya we sata ka Nabi akhir zaman ka Kanjeng Nabi Muhammad cina deudeuh teuing umat kaula. Encan ge ayeuna kitu diputuskeun hukum na surga na neraka geus ayeuna kitu kasiksa ya cenah kadarieu umat antukna Kanjing Rasul angkat ayeuna ka handapeun aras terus ayeuna munajat ka Gusti Allah nya ieu bahasana pidang Gusti Allah ya Muhammad sal tuqoh sal pek ngungkeun anjeun tuqoh bakal dipasihan anjeun jadi nyawa kan nyuruh sudah ngadung ayo cina umat Gusti ya Allah awatos cina kepanasan hayang garpus hukum tak dirinya mulai na ayana diputuskan hukum di ayana pasang mizan timbangan amal tak dirinya berkat syafa'atul utma atak syafa'at kan nyuruh sudah nupang agung nate syafa'atul utma pipas wil kodo kan cerita dia. Di saat-saat Nabi yang lain tidak bisa memberikan syafaat pertolongan kepada umatnya, tetapi Nabi kita Nabi Muhammad, alhamdulillah. Ari ayeuna syafaat nu lain mah mungkin Nabi nu lain bisa ngajait umatna pan syafaat teh aya syafaat keur ayeuna kitu ngaringankeun siksa neraka. Aya mungkin Nabi lain bisa. Aya syafaat keur mindahkeun ti neraka ka surga. Aya syafaat keur naekeun level surga berupa syafaat tapi Rasul Qada angkat tangan lintang ti Kanjeng Rasul. Kakeh teh syafaatul utma pipasil qada.
syafaat anu puhara agungna dina raraga ayana kitu pasul qada mutuskeun hukum dihukuman. Eta di antawisna keutamaan Kanjeng Rasul dina segi ayana ismi cek de dia. Jadi nyabasakeun ya Rasulullah. Kecuali ker paduduan berhadapan-hadapan ya Muhammad. Wa amal jismu fa idza ka'a nabiyyu sallallahu alaihi wasallam radda ana syai'an fa ajaba huwa bi nafsi anapun ari ayeuna jismna ya salirana Kanjeng Rasul fa idza ka'a masalah hubungana jeung awak di mana-mana Kanjeng Rasul da'a ngadua annabi sallallahu alaihi wasallam syai'an kana hiji perkara fa ajaba huwa bi nafsi Gusti Allah bakal ngijabah kudrat mantenna anhu tina eta se. Kanjeng Rasul memustajabud da'wah. Ketika ngadoa langsung dijabah. Kontan eta. Hayang naon Kanjeng Rasul deteduhan ku Gusti Allah. Walam yaqal zalika li syairil anbiya tapi ayeuna ka sakakarina para nabi nu lain mah Allah timidamal kitu teu ngijabah. Ayeuna ijabahna teh ayeuna kitu teu ditarima. Ayeuna ijabahna teh ditunggukeun mang taun-taun saperti ayeuna kitu nabi saha teh anu ngadua hayang boga putra ka Nabi Ibrahim. Nabi ayeuna Zakaria teh anu lami ngaduaana teh ka wakila 40 taun karek ijabahna teh hayang geus putra kitu. Ari Kanjeng Rasul tok cer langsung dijabah. Ma contohna wadzalika ari itu dijabah teh annahu sallallahu alaihi wasallam saesuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam roda aina kota dah kantos ngabalikeun deui socana ayeuna sahabat kota dah badaan sakotot ila khodi sabada socana kota dah teh murag maksudna teh gantung ala khodihi kana pipi sahabat kota dah teh teu damang duka meureuntos perang teh kumaha nepikeun kanonyol si bola matana teh kaluar kana pipina tah ku Kanjeng Rasul didoakeun antukna naon tah lama deuwihkeun ku Kanjeng teu usap dikaluarkeun deui cicing terus danang deuwihkeun ka ayeuna biasa eta teh keistimewaan Kanjeng Rasul. Wan mudalik jeung mulian liana sulah cerita ayeuna ke tukang Kanjeng Rasul ngadamangkeun ayeuna anu pedang akan api ngadua langsung dijabah. Wa malaka anapun ari ayeuna pamasihan eta pa kau bila soalin Gusti Allah masihan Kanjeng Rasul teh bila soalin kalawan tanpa nyungkeun. Orang mah mun hayang dibere teh ayeuna mah menta heula. Kanjeng Rasul mah teu nyuhunkeun heula ge teu ngadoa dijabah. Langsung maksudna dipasihan. Allah Ta'ala inna atainakal kautsar. Saesuna kami nu agung teh tos masihan kami nu agung ka Anjeun Muhammad teh al kautsar kana talaga kautsar. Nabi nu lain mah teu ngagaduhan anaga teh. Tapi Kanjeng Rasul mah teu paparean ku Allah talaga kausar. Nu Kanjeng Rasul teh. Anu mana kehebatanana talaga kausar man syariba minha lam yatma abadan. Jalma nginum ti cai talaga kausar moal haus salalawas. Moal haus abadan-abadan salalawas. Matak oke ahli surga di surga tuang leut nanti lain karena haus tawa lapar menikmati leh teman datu haus datu lapar da ayana gitu kantos ngaleut cai talaga kausar jalan minum ayana ngaleut cai talaga kausar lanjut malah pikeun ka ayana haus.
Waqala ngadawa Allah wala saufa yutika rabbuka fatardha wala saufa. Yakti ayeuna kitu bakal maparinan ka anjeun sarubuka pangeran anjeun fatardha mang anjeun. Wa amal khotowana pun ari khoto eta padikrul abdi qabla dzambi. Mangka disebatkeun pangampura sateuacan midamel dosana Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul mah sate acan midamel dosa tos dihampura. Andai kata gitu. Oksana jan tebih da Kanjeng Rasul mah maksum diraksa. Mun mah anjruk midamel dosa dihampura ku Allah. Eta. Wala hai sekolah dan sekanya doa Allah. Apallahu anta apa geus ngampura sa Allah Gusti Allah angka ti anjeun mah. Dosa-dosa Kanjeng Rasul mah anu bakal dipidamel wae tos dia. Apan suatu keistimewaan. Umat lain teu aya jaminan kitu. Aema mana bete? Mana bete? Rabu kepada Allah. Wa amal khotu engis. Aema wa qala minka min tarkil abdul wal aula. Tegasna perkara eta perkara teh tumiba di anjeun Muhammad nyaeta ninggalkeun anu leuwih utama wal aula jeung anu leuwih utama. Oh maksud dosa di dieu mah lain dina hati Kanjeng Rasul anjrup karena midamal ayeuna maksiat da maksum Kanjeng Rasul mah. Tapi ketika Kanjeng Rasul teu midamal perkara afdol pan perkara teh anu biasa anu utama anu leuwih utama tah boh mah Kanjeng Rasul bohna gitu midamal teh anu biasa-biasa teu luar biasa atanapi nu teu utama dihapunten ku Gusti Allah pan ari keur nisbatkeun Kanjeng Nabi mah kitu eta teh kedah merekeun tahajud keur urang mah sunah ka Kanjeng Nabi mah wajib kitu pentenna teh kitu boh mah kitu boh mah sasarajan kebi kana kajantenna Kanjeng Rasul kitu dihapunten ku Gusti Allah wa marido palam ya rudda alaihi fidyatahu anapun ari ridho eta teh palam ya rudda teu nolak Allah alaihi ka Kanjeng Nabi fidyatu kana fidyahna wala sodaqatahu jeung teu nolak kana sodaqohna fidyahna Kanjeng Rasul tampi ku Allah sodaqohna ari tampi wala anu teh napaqatahu jeung ayeuna napakana Kanjeng Nabi kama rodaha ala sayyidan ya sakumaha perkara nutos nolak Allah karena itu napakoh di nabi-nabi nuliana lainan Nabi SAW doha an umatnya maka saya sudah Kanjeng Nabi Muhammad SAW teh eta kantos kurban Kanjeng Nabi an umatihi ikan umatna maka waro an umati mayar kiparat ikan umatna bisa bibil jima bi Ramadan sabab jima bulan Ramadan aya umatna aya nakal bulan Ramadan aya nakal saum karonjima pan eta kudu mayar kiparat lantaran jalmana miskin eueuh nanaonan ku Kanjeng Rasul dipangmayarkeun kumaha Gusti Allah ditampil Gusti Allah tamu mulai mah moal tiasa kitu eta kehebatan rina Kanjeng Rasul wa maqala tutasian tu ari maqala ka salapan an Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhu ti Abdullah bin Umar bin As radhiyallahu anhu ae an Abdullah wa an Umar tegasna ti Said Abdullah bin Said ayna Syekh sahabat Umar khamsun man kunna ijtama'na fihi sayna fid dunya wal akhirah lima perkara cenah sing sajalma anu aya anu kumpul lima perkara ieu teh ti eta jalma kamun urang kumpul lima perkara di diri urang saida fid dunya wal akhirah eta jalma bakal bagja dunia jeung akhirat
naon wae tah lamun urang pan urang hayang bagja dunya akhirat ieu cen tiga wae ieu lima perkara ieu naon wae tah nu lima perkara eta teh kahijina ayana kitu awaluha ayat qul la ilaha illallah muhammadur rasulullah waqtan ba'da waqtin kahijina eta nu lima teh nyaeta ayana kudu selalu zikir la ilaha illallah muhammadur rasulullah waqtan ba'da waqtin waktu demi waktu waktu kumaha wae lobakeun ayana zikir erek la ilaha illallah muhammadur rasulullah panjang teuing erek la ilaha illallah eta mah dzikirna erek ayeuna dzikir secara ismu zat mangga Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah amun teuna tarekat tarekat ayeuna na syabandiah tarekatna syabandiah Allah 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 lamun panjang kene ku domirna unggul hu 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 Allahu keluar Allah kajarohu itu eh jadi per detik per menit napasna teh diisi ku zikir seperti para aulia para wali mah cek wali cenah cek nah kitab-kitab sadetik ge teu eling teu emut teu zikrullah dicabut kawalianan. Berat cenah sing horeng jadi wali teh mata ah geus jadi wali murid jeung wali ayeuna budak paling berat sadetik poho goplah ka Allah dicabut kawalian erek ayeuna ismudat itu Allah Allah mata lapan Allah mah lapan anu spesial mata tina kitab Allah lapan Allah mah ma'rufu ma'arif pang ma'rifat ma'rifatna lapatnya talapan Allah sabab lapat Allah ketika disiksik diuling-uling dicacak diwalang-walang aya keneh makna lapat Allah dipiceun hanjahna jadi lillah lapat Allah dipiceun nya hanjahna nya lam nu kahiji jadi lahu lillah karena Allah ikeun Allah lahu sami kitu artinya atau lapat Allah dibuang alifna jeung lam duana na tinggal hu hu tina huwa atak dikirna naksabadiah mah hu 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 nah atanapi dikir elingna terek secara ayana utuh jika tadi la ilaha illallah muhammadur rasul atanapi lamun qadiriah naksabadiah la ilaha illallah la ilaha illallah obakan ayana lagamna rupa-rupa lamun ayana itu tuh al hikmah kedinding Surabaya Syekh Asoli la ilaha illallah la ilaha illallah kan gitu la ilaha illallah la ilaha illallah anu la ilaha illallah rupa-rupa lawan bahu si la ilaha illallah la ilaha la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah amun itu ayana bohana teh banom suryalaya dah dah eh dah dah eh dah dah eh ya rupa-rupa pernah baheula jajah rayat kana banom anjeunna nuju na kursi roda geuning ka punggur teu damang tapi decanak ka dokter berbagai dokter ahli sehat tandana sehat naon tandana sehat detak jantung normal dicek sadayana normal ngan aya unik naon kitu enak kursi roda si mastakana teh kana dada sebelah kiri jiga amun dikir pan urang kitu amun kertawaju mun tina dikir si mastakana ditunggulkeun karena ayana kitu ieu latifah teh dina jantung teh kolbu hate teh hate teh di mana jantung kana secara ayana artinya kare ayana kitu muajah tapi kapungkur kan itu ku bebaturan baheula aya bebaturan hayu cenah urang kana tuah cenah urang jarak ka mana ka Suryalaya ka
kaseh ayana mubarok ramana ramana ayana kitu pangresaban. Oh nu mimpin tahlil cina teu bisa cekena teu pira tahlil. Ayo oke okay. Nyai nit make mobil manehna ngajemput urang itu urang bae. Ngajemput ka dieu ka ieu. Duaan maneh di manehna jeung supirna mawa supir. Ari ye. Awae urang ini teh ka ieu kasih loyo. Tah pas ayeuna ke teu ka dinya teh pan naik ka luhur tah. Syekh Mubarok mah makamna teh di saya teh. Wah, nu seur jalan nya kadatuan, terus ayeuna tah. Turun pas turun cina orang soan, cina orang alabat, nepangan ayana abah. Hayu atuh cek ente. Eta hajaman harita teh anu hoyong sasalaman tarang pangresa bangsu. Ieu ge aya abah anom teh. Ieu mah mangrifki nya mangrifki. Nyaringan ngabandungan di mah. Tah eta seueur sasalaman. Bumi tah dibuka. Dibuka bumi nanti. Lamun panto teu acan dibuka teu tiasa. Tapi lamun tos dibuka gemangga bade soan sasalaman. Amin ngantosanya dibukanya sasalaman. Alhamdulillah kita lamun secara kontak fisik pernah kena kata sareng Mbah Anu. Malahan pas sasalaman teh ngadoa. Ngadoa teh ya Allah cing Abah. Mugia dipangdoakeun abisin manfaat ilmu sakitu ya baheula. Teu hayang beungah, teu hayang nanaon. Hayang teh manfaat ilmu baheula. Nya meureun diantawisna meureun kaberkahan husnudona kaula ka ayeuna wali almakulah Abah Anom meureun ieu teh abdi meureun ayeuna nya leuleutikan jadi guru ngaji boga barudak nya minang kacepat mah Aceng ya kitu nya. Berlanjut, tidak menutup kemungkinan. Wisnu donar, salaman, beres, pas dek ulang, diulang. Cek ayana didinya, taduka pembantuna sok didinya, khodimna, khodam. Pamitia sama cina ulhawa kamu lah. Nah, sekedap deui, bade ayah, ijajahan talkin dikit. Oh, cina gitu. Ya cina sok kayaknya badai mah cina kadinya weh ini ada ngiringan mah atuh kesempatan hari abdi mah angges ya babi teh di iya jantosan nya nepikeun ka ijajah mikir jadi lamun secara baik ngumpal air mah musus tren sanad-sanad teh nyaris emang perlu sanad teh. Sebab reku maha nepi lamun urang teu nyampe. Tah, sia tidak langsung kasulayalaya suryalaya. Ya bisa nabi ge. Mangka pungkur kitu carita. Apa jure di adungusan. Apa ngerasa almakulah Buya Uci kantenan atuh eta guru aduh sana tadi. Ari dikir nu geus ditutupi dieu ijajah. Tapi urang sama ting pikirna ayeuna kitu sanadna geus di ditu ti dieu anu urang kadua meureun teh kumaha mudah-mudahan we hareupna mah bisa da eta hayang deui bade dikit secara asma secara zatna lamun secara zatna Allah Allah atanapi ayeuna nyebat ayeuna kitu secara kesuhana la ilaha illallah atanapi secara asmana berarti sifat-sifat ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif wah nanti ah itu tenang edek datna Allah Allah dek la ilaha illallah dek ya latif ya wadud ya rahman ya rahim mangga pikir nu penting ayana syirkin ayata amun urang nyeurkeun zikrullah saida fid dunya wal akhirah bakal bakti dunya jeung akhirat. Ruya Nabi SAW kala diwatin saya sunnah kanjeng Nabi Muhammad SAW menduki. Aksiru zikrallahi azza wa jalla ala kulli hali. Dah nyerken aranjen kabeh teh zikir ka Allah azza wa jalla di setiap tingkah. Erek anywhere anytime
kapanpun dan dimanapun seurkeun cenah zikrullah. Fainnahu laisa amalun ahabba ilallahi wala anjali abdi min kulli sayyatin fid dunya wal akhirah min zikrillah. Sabab teu aya amalan anu langsung dipika cinta ku Allah sareng eta amalan leuwih nyalametkeun ka saurang hamba dina saban-saban kagorengan di dunia jeung akhirat tinimbang zikrullah, zikir ka Allah. Jadi di antawis amalan anu paling dipika cinta naon? Zikrullah. Atanapi lamun tina hadis arbain mah di antawisna amalan anu paling dipika cinta ka Allah teh kaparduan. Salat, zakat, puasa. Di antawisna deui ieu zikrullah. Yang leuwih nyalametkeun ka urang. Rawahu Ibnu ayana kitu sirsir. Wa idza tuliya bi baliyatin qala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Di mana-mana eta jalma teh dicoba, ku hiji cobaan, mungkin tabrakan. Mungkin ayana kitu kapalingan. Mungkin ayana kitu labu. Mungkin ayana maot keluarga. Mungkin ayah nunipu, mungkin teboga duit. Baca cina, inna lillahi wa inna ilahi rojiun. Kurang teboga duit, inna lillahi wa inna. Kurang ayah nalabu, inna lillahi wa inna. Ayah numaut, inna lillahi wa inna rojiun. Jadi intinya setiap cobaan, baca kurang ta, inna lillahi wa inna ilahi rojiun. Jeung la haula wala quwata illa billah. Jadi maksudna teh naon supaya urang sadar sasadar-sadarna urang mah teu ngaboga-boga. Aya jalma ayeuna maju saana tuluy aya anu nipu kumaha teh? Innalillahi we nah da urang mah teu ngaboga-boga. Anu majukeun usaha Gusti Allah. Atu ayeuna kitu anu nyeratkeun deui Allah nyangakeun sadaya daya Gusti abi mah teu ngaduhan naon-naon. Pasrah ka Gusti Allah. Jiga seperti Nabi Ayub teh carita Nabi Ayub. Nabi Ayub teh seorang nabi ayeuna anu beunghar gagah. Seueur hartana, seueur tatanena, seueur ayeuna kitu ingon-ingonanna, bojona ge ayeuna kitu putrana ge seueur. Kulantaran ayeuna dipuji wae ku Gusti Allah. Khusus innahu awab itu Nabi Ayub mah awab loba babalikna ka Allah sutak saeutik innalillahi we ka Allah disangkakeun naon teh ka Allah adenge ku iblis blah cina Gusti unyukan Gusti kitu sote cina can meunang cobaan berat cina. Nabi Ayub mah coba dalam meunang cobaan berat memoal cina ok cina bisi hayang ayeuna teu percaya mah jig cina ka ditu ente goda kan itu didinan ku kaula cina yang tengah goda antukna naon tah hiji ayeuna kitu sasatoanana ingon-ingonana kukutana di pararehan tatangkalana tatanena itu tatanena beak tak kahuruan Ayub cina Ayub tuh usia cina ayeuna tatangkalan mane kepelakan mane beak cina kusieuna padahal ku si iblis teuing. Tapi kumaha ayeuna nu bae Ayub innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Atu urang nu Allah kepelakan oge anu Allah atuh make jeung kudu riuh. Da lain urang Allah nu gaduhna ketika Allah nyenak deui dan nu gaduhna ieu nu Allah make jeung kudu ayeuna riuh sagala. Aduh cina mah. Lantaran teu berhasil ayeuna isukna kalilaan ayeuna meta deui di ka Gusti Allah Gusti cenah kela lah waka merasa menang dia cenah aku belum deui goda deui naon tah sasatuanana deui paehan bahasana kitu deui pasti bejakeun teh itu para raeh cina ayeuna kitu sapi domba kuda. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaulan Allah atuh bakal kabalik ka Allah sareng Allah nyangkak. Terus kitu. Dimimiti ayeuna tatangkalanana pepelakanana teuis sasatoanana termasuk budak-budakna mararaos. Termasuk dibere panyakit nyaeta ayeuna corom teh
anu bau kacida anu buruk bilatungan wakila anu teu bilatungan teh ate aya jeung lisanna ujukan ka Allah Gusti cina dua ieu mawayahna wae Gusti abi nyuhunkeun ulah dipanyakitan sabab ayeuna hate supaya eling ka Gusti lisan supaya zikrullah ayeuna zikir babacaanna Gusti la ilaha illallah tapi kulantaran eleh wae eleh wae antukna menyerah teh si antukna atuh tina kitab lain mah diteruskeun riwayat eta teh didamangkeun damang teh Nabi Ayub teh ibab bima ulah hayat cai kahirupan teh atawa huripan atuh ayeuna tatanena gaduh deui seueur deui sasatoanana ieu-ieuna seueur deui gaduh deui putra eta carita Nabi Ayub. Nah, eta Nabi Ayub nyaeta Nabi anu ketika dibere cobaan teh qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billah. Wa ruwiya anna sallallahu alaihi wasallam qala diwatun sesana kanjing Nabi mama sallallahu alaihi wasallam la tukhirul kalam bi ghairi dzikrillah fa inna kasratal kalam bi ghairi dzikrillah qaswatun lil qalbi. La tukhirul kalam ulah sok nyeurkeun omongan ajeun teh kalawan eta omongan teh lain zikrullah. Lah ngomong biasa mah ulah wakwek lamun zikir mah ngalobakeun ceuk urangna. Kiama wakumudan ayeuna keur biuk keur nyanggigir keur sare renang tu ngalobakeun dik ari ayeuna omongan nu guna mah ulah wakwek. Lainna kasukal kalam nyeurkeun omongan kalawan lain zikrullah eta teh qaswatul qalbi. Matak ngaskeun hate teas hate. Apa yang menjamal bawa pekok bakal teas hate. Gawena teh sirik, gawena teh kitu. Bari misangka ka batur teh. Nasihatan ayeuna teu ngadenge. Da, bawa omongan. Matak ya sama aja na we. Lah wak pekok teu puguh. Saperluna. Lain di hati ulah ngom. Aya anu ngomong di hati ulah kalau bahkan aya anu ngomong anu wah guna wa inna abadan nasi minallahil qalbul qasi sareng saesuna pang jauh-jauh na manusia unggah Allah mah nyaeta manusia anu ngabogaan hate anu teuas teuas hate mah matak jauh ti Allah. Boborah Gusti Allah manusia ge teu raresepeun ka jaman teuas hate. Dinasehatan tara ngadenge diajak tara turut dituduhkeun ayeuna teu ngagugu se kahayang teh kahayang sorangan ngaran teuas atuh. Coran kurang deu palu deu paku nu aya kadon ayeuna potong paku na kan. Asese atau hati jelema ge kadang ngebleng terang atak jauh ayo di Gusti Allah jauh jeung manusia jauh rasa teh atak loba cara-cara tina tasawuf supaya leuleus hate di antawisna nyaeta menyantuni anak yatim eta lamun urang dina bulan eta bulan Muharram Asyurul Yatim kurang ayana kita bari sodako rampak ta munanana kita RT cina diantawisnya matakna ayana kita nalunakeun hate mata kalaitin tias hate atanapi dikruloh atanapi loba maca solawat RT matak nalunakeun hate itu tias rawahu turmudi wa idza utiya ni'matan qala alhamdulillahi rabbil alamin di mana-mana eta jalma dipaparina nikmat boh nikmat harta maju usaha kabeuli motor kabeuli mobil bisa nyeun imah boga ayeuna budak jeung nulian-nulian atanapi nikmat ayeuna batin getol ibadah loba bersyukur kana nikmat Allah sabar kana ujian Allah jeung mulian-liana qonaah ola ceuk eta jalma alhamdulillah amin ketika menang nikmat eta teh urang bersyukur ka Allah
Kumaca alhamdulillah rabbil alamin. Syukron leni mah karena arah-arah syukur nikmat an taeta di antawisna anu matak nan syafalina jama nu bakal bagja dunia akhirat. Ketika menang nikmat disyukurkeun kumaca alhamdulillah. Pan syukur teh naon ari ngaran syukur teh ngaran syukur teh sapul abdi li jami'i ma an'amallahu fi mardati. Nasorokeun hiji jalma kana naon perkara pamasihan ti Allah dipakekeun jalan ti karido Allah. Kurang diberi kasehatan disyukurkeun, kurang dipakekeun ibadah syukur nikmat sehat. Kurang diberi kasehatan disyukurkeun, kurang ku cara ngaji syukur nikmat sehat. Kurang ayeuna bere rezeki harta maju usaha dipakekeun ayeuna kitu bunta bantu nyantuni pakir miskin jeung mulyana tutulung ka sasama tah eta nyukurkeun mata syukur teh bisa syukurun bea ayeuna ke tu kauli ucapan bisa syukur bil piknik ku pagawean bisa syukur bil ikodi ku patekan syukur ku ucapan ku cara maca alhamdulillah sabab alhamdulillah teh sadaya puji teh milik Allah. Urang maju usaha alhamdulillah da urang mah teu bisa ngamajukeun usaha. Da nu bisa ngamajukeun usaha mah Allah mata alhamdulillah. Saolah-olah kieu urang maju usaha we alhamdulillah, Gusti abdi ieu maju usaha tenang Gusti. Kitu eusina alhamdulillah. Urang ayeuna kitu dibere nikmat sehat alhamdulillah Gusti. Alhamdulillah Gusti ieu nikmat sehat abdi teh nah Gusti seolah-olah kitu alhamdulillah teh itu katampa gawe abdi bisa gawe teh nah Gusti maju usaha atanapi bisa aya nyeun ieu mah nah Gusti teu aku ku urang tak aya syukur bilisan maca alhamdulillah di samping syukur bilisan teh kudu dibarengan syukurku ayana hate. Ketika orang maca alhamdulillah teh barengan ku hate yen ieu nikmat anu aya di urang teh ti Gusti Allah. Henteu diklaim ku urang, urang maju usaha nang capek urang. Urang ayeuna kabeuli motor mobil nyeun imah, nang ayeuna capek urang henteu. Nang Gusti Allah we, kita dibabalikeun. Da kaula mah teu bisa naon-naon mun carita ku Allah degeringkeun mah beberapa bisa gawe. Lamun ku Allah ayeuna kitu usaha dibangkrutkeun mah wah atuh beberapa boga duit ceuk paribasan keur dahar gese meureun loba hutang aya. Ieu mah Allah we ngairodahkeun ka kaula matak alhamdulillah. Jadi syukur ku lisan kudu dibarengan ku syukur hate. Lisan ngomongkeun alhamdulillah dari nikmat pepancek dina Al-Qur'an. Wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Guru fahadis kada nyaritakeun. Nyaritakeun teh di antawisna alhamdulillah. Eta. Lain kudu omong-omong ka batur. Tapi cek tadi barengan ku hate. Bisa ngomong alhamdulillah hate ayeuna ngamaknaan yen ieu nikmat nu aya di urang teh ti Gusti Allah nang Gusti Allah. Di samping eta mangkade aya syukur bil fi'li bil jawarih ku anggota badan. Nu tadi teh make keun nikmat sadaya nikmat ti Gusti Allah tina jalan-jalan pikaridona Allah. Sehat pakekeun ayeuna ibadah, sehat pakekeun ngaji, sehat pakekeun tulang-tulung, harta pake bunta bantu. Ah eta ngaranna ketika cumpon tiluanana antara syukur bil lisan, syukur bil qalbi, syukur bil af'ali. Mangka sampurna nyukurkeun nana. Ketika jalma ngan syukur alhamdulillah na lisanna tanpa dibarengan jeung hate ngan syukur ayeuna di bibir saja. Berarti ngan syukur ada alhamdulillah hate lolos we ka Gusti Allah na mah. Eta kudu bareng antara ucapan alhamdulillah jeung patekadan nekatkeun nikmat anu ayeuna aya di urang, urang bisa meunang ieu nikmat teh nang Gusti Allah. Atak cita tadi alhamdulillah teh saolah-olah ieu teh urang sehat teh nang Allah ti Allah. Urang ieu maju sehat teh nang Allah ti Allah. Teu di aku ku urang.
dari aku. Nah, eta. Ketika jama nyukurkeun nikmat, eta cek tadi teh ya, kalebetkeun 5 perkara anu eta jama bakal bagja di antaranana ku 5 eta teh dunya jeung akhirat. Rasdaya ayana kitu An Samrah bin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahbul kalami ilallahi arbaun ari cariosan anu paling dipika cinta ku Allah teh aya opat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la yadurruka bi ayyihinna badata hiji subhanallah dua alhamdulillah tilu la ilaha illallah opat alhamdulillah matak pada sholat wiridan ulah nepikeun ka dikantunkeun nah da eta babacaan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah eta teh anu paling dipikaresep ku Allah teu matak mandal ka anjeun ku eta nu opat teh bada anjeun ngawitan erek alhamdulillah erek urang mah subhanallah mangga we eta mah babacaan. Nanti di antara nu eta teh kudu aya nu syukur, kurang sok dibaca. Atuh syukur-syukur sadayana henteu salah saeji. Tekniké rungkul mangkat. Eta wae urang tangis salat muridan subhanallah tilu-tilu kitu. Alhamdulillah Allahu Akbar tilu-tilu. Tah eta teh geus hebat eta teh. Arojau musim manasai. Warwi anu sasampala. Qulu la ilaha illallah wallahu akbar wa qulu subhanallah walhamdulillah wa qulu tabarakallah wa innahuna qamsun la ya'lamuna syai'. Baca Quran jeung teh cenah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah tabarakallah ta eta cenah moal aya nu perkara bisa ngabandingan kana kehebatanna. Rawahu Ibnu Sirin. Wa idza tada fi syai'in qala bismillahirrahmanirrahim. Di mana-mana eta jama ngawitan hiji perkara erek gawe, erek ngaput, erek ngojek, erek juanjeun, bismillah heula bahna teh. Eta tah eta di antawisna tawis jama nu bakal bagja dunya akhirat. Eta. Dek nanaon teh bismillah. Ya geus sarua, sabenerna mah mun secara di kodok jero-jero nama bismillah teh kan kalawan asma Allah. Pan urang gawe urang teh ngomong maca bismillah bismillah kaun asma Allah berarti urang bisa gawe tenang Allah urang ngarang berarti bisa ngarang tenang Allah angare intina kabeh ge kudu ngalengitkeun pengakuan disandarkeun ka Allah atawa kita buku dulu jen mah ya carita jama jawawen gawena teh maca bismillah rek masak bismillahullah buka lemari bismillahullah pakai baju bismillah wah nanaon bismillah ari kaparengan ayeuna kitu salakina teh jama pasek mun urang kurang patir sepagam deh sina bismillah bismillah we khusus sina bosan jeung ngadeg bismillah deh bismillah yeuh hiji waktu reuyang sia ku aing eta si dompet pamana salakina teh teh jalungkeun tah dialungkeun ka sumur. Cing, cina bismillah bismillah. Naon hebatna bismillah. Nyai, nyai, nyai. Aya naon cina akang? Eta cina panjerakeun cina dompet cina tana lomari. Ngisiserian ena hatena. Pas tek buka lomari maca heula bismillah. Bismillah. Aya. Aya di dompetna di dinya. Ieu cina akang atuh langsung mahuleng. Ngahuleng maraga meneng kok cina bisa. Kek antuk naman hena tobat nah cina nyai deh sabarna tadi teh eta dompet teh ku akang teh cina geus jalung mun kasih kok bisa aya deui cina duka atuh cina akang napak aya meureun barokah bismillah antuk naman tadi na ngewa kana bismillah manehna ge sok ngadawangkeun bismillah hebat bismillah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallam kullu amrin dibalin la yudau fihi bihamdillahi fa wa aqta setiap perkara anu eta perkara teh ngagaduhan ayeuna tingkah nu sae
tapi eta perkara teteh kawitan ku ayana kitu. Itu alhamdulillah bahwa akto eta perkara teh ayana akto eta lamun awet aya mah layub daupihi di bismillah tapi di mah bi alhamdulillah ya. Tu kasalah cetak meureun teh. Jadi ukuran barokah eta akto teh lamun nisbati kucing mah eueuh buntutan. Kucing sok aya buntutan eueuh buntutan akto teh potong aya qolbul barokah beunah barokah nah sabab urang nareken teu nyampur kitu henteu ayeuna ke teu nyampurkeun padamelan Allah kana pagawean urang padahal secara hakikina pagawean urang teh nang Gusti Allah. Atak apa kulang barokah dan bari berkah mah Allah. Bismillah teh asma. Rata-rasa deui ayeuna kitu. Aroye beh ban. Wa idza afrata minhu dan banai aksara dan bansara. Sodiron, sodiron minhu qala astagfirullahim wa atubu ilaih. Yang deui ayeuna jaman bakal bagja dunya akhirat teh di mana eta jama teh ngabangetkeun dosa. Urang ayeuna loba dosa. Truy urang teh maca astagfirullahaladzim wa atuubu ilaih. Eta. Atampeun urang panjang astagfirullahaladzim alladzina ilaha illah wal hayyul qayyum wa atuubu ilaih. Rek hayu rek haya teunana sakalana. Tah eta bagja ketika menang ayana nikmat syukuran ketika rekemitian perkara bismillah nalika ayana kitu loba dosa istighfar aneta mantap kitu An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah SAW ala adullukum ala daikum wa dawaikum hayang ke cina kaula nuduhkeun ka anjeun ala daikum kana panyegah aranjeun kabeh wa dawaikum jeung ubar aranjeun kabeh hayang teu cina keur penolak jeung keur ubar penangkal jeung ubar cik urang inna daakum adunubu nyaeta nu nyegah karanjeun kabeh teh nyaeta adunubu pirang-pirang dosa wadawa akum alistighfaru ubarna nyaeta istighfar matak urang acegah teh mungkin dosa mungkin wae urang seret rezeki kieu salah kitu salah mungkin wae dosa mungkin wae ujian mungkin ujian cobaan mungkin cara Allah rek naikkeun darajat rupa-rupa ngan di antara mungkin wae dosa aku mah ubarna lebakeun istighfar rawahu dairam wa an ibni abbas radhiyallahu anhu maqala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lajimil istighfar ja'al Allah lahu min kulli dzikrin makhrajan sisa jalma nu ngalanggeungkeun maca istighfar mangka Allah bakal ngajantenkeun ka eta jalma min kulli dzikrin makhrajan dina setiap kesulitan bakal makhrajan bakal aya solusi bolongna urang di dunya susah hirup teh teuing kudu kumaha eta cabakeun teu puguh gawe kana naon bingung mah geus kupak duit teu boga awe geus lobakeun istighfar kudu ayeuna kitu muja ka dewa muja ka gunung ceuk paribasa dengan dukun lah iya mengis pukukan itu Rasulullah dadau obakun istighfar astagfari hudang putih istighfar misolawat misdikir nanon istighfar wa min kuliha min parojan yang tina setiap kabingung parojan karena kabungah bingung cina aja orang aduh kebagawai duit istighfar tadi hayang bunga warozakohu minai sulayah tasibu yang Allah bakal ngadiskian kaita jama teh minai sulayah
sibuk dina ayana kita tempat atau nanti tiarah anu teu disangka-sangka ke bakal boga ayana kita rezeki anu teu disangka-sangka surprise di Gusti Allah. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Dawud dan Ibnu Majah. Wan Abi Bakar asyikari anahu anin Nabi SAW kala alaikum bila ilaha illallah wa istighfar. Tetepan rajin KBT kudu ngalobakeun la ilaha illallah jeung istighfar. Faqtiru minhuma nyeurkeun arajen kabeh dina la ilaha illallah jeung istighfar sok dina lobakeun diki lobakeun istighfar. Paina iblis kala sabab si iblis teh ngomong dia ahlaqtun nasa bidunubi kaula geus ngaruksak manusia ku mangpirang-pirang dosa. Si ieu sombongkeun, si ieu maksiatkeun, si ieu adigungkeun. Ku dosa salilaka manusia teh. Wa ahlakuni bila ilaha illallah wa istighfar jeung ayeuna kitu eta manusia ngaruksak kaula ku la ilaha illallah jeung istighfar. Bahkan pikir naon euy maneh tara-tara aing keur ngaruksak iblis gitu. Keur ngaruksak ayeuna si iblis ya. Palamma ra'aitu dalika kalawat geus kaula ninggal dalika kana itu ahlakuni ahlakuhum bil ahwa pan bekuk sarta nyerang pan lamun urang pikir istighfar teh nyerang si iblis supaya rusak apalun si iblis nempu is cina nyerang urang cina kaula ngaruksak ka itu manusia bil ahwai ku pirang-pirang hawa nafsu numpak ka hawa nafsu kana kahayang antukna hirup ayeuna ngalajur hawa nafsu jauh tina kendali ayeuna syariat agama leh tuntung nama ujung-ujung nama urang daha dikir mah dikir istighfar istighfar padahal macet paribasana kurang kumaha eta teh ajengan tapi kulantaran hawa nafsu pan kamari asup TV teh numpakan muridna tilu ieu padahal murid debui ditewa padahal eta sok sih pangajian teh ahli dikir ahli shalawat tapi pintana si setan aing cenah yeuh bisa eleh cenah lamun terus terusan naon make jurus hawa nafsu tumpakan hawa nafsu terus we eta cenah murid eta gelis ya naon sesah ieu cenah pencetan eta pencetan pencetan di kalilaan naik cenah naik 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 kalau terus naik naik numpak numpak antuk kana numpakan manehanana antuk alek tetan hawa nafsu. Padahal ilmu aya di nyana, zikir aya di nyana, istighfar nyana, malahan sok ngisi pangajian. Pan katelah manehna teh seorang syekh. Tapi kok kitu? Oh, berarti mata pantes tina Al-Qur'an Allah nyebutkeun pala ta manu makrullah. Ulah sok ayeuna kitu merasa aman tina makarna Allah. Sandupaya Allah teh apa sekelas bal ambin bauro atanapi barsiso seorang aulia. Ketika ayeuna cilaka na cilaka teu apa mata ulah boga aing ahli ibadah aing pinter aing ahli salat aing ahli dikir neh urang kumaha balaan urang kumaha barsiso ketika ayeuna ngerasa aman cilaka mata kudu hirup mah bainar roja wal khauf kudu H2C teh antara ayeuna khauf jeung roja harap-harap cemas. Hau budaya sieun. Sieun kawa. Siapa yang sieun kudu roja berharap kana rahmat Allah. Terus matak al-mu'min baina hope wa roja. Jalmu lima antara hope jeung roja aya sieunan aya pangharepan. Sabab hope roja teh kajana aya dua jangjang. Amun hiji manuk lang layangan bisa naik ka luhur teh kulantaran aya jangjanganna. Ketika pincang salah sahijina naik sih mungkin tapi ngagoe. Atanapi eueuh geus puguh mau bisa naik. Hayang bisa naik bari teu ngagoe mah saimbang antara jangjang katuhu jeung jangjang bencah antara hope jeung roja. Salam. Ya. Hope teu ngarasa aman tina makar Allah. Roja meskipun hirup penuh dosa selalu berharap karena rahmat Allah, ampunan Allah gitu bener.
Rasdayana kitu wa hum yasabuna annahum muhtadun itu manusia tayangka yang maranehna teh meunang pituduh. Pikir ilmu. Oba kuat ka saban waktu udang penting pikir istighfar air terus tapi hirup di ayeuna kendalikeun ku hawa nafsu. Anu mana hawa nafsu teh kan tempat tutumpakana setan. Terus saya boga sangkaan manehna teh meunang pituduh, manehna teh ahli ibadah, ahli dikir, ahli istighfar. Padahal heueuh eta hawa nafsu teu diperhatikeun. Leuheun kita eta oge leuheun aya loba dikir, loba istighfar daripada nu teu sama sekali tapi hirup dipimpin ku hawa nafsu. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Ya'la. Teras daya yana kita mana bete. Qalal faqih Abu Lais rahimahullah ta'ala. Man hafidho sab'a kalimatin fahuwa syarifun innallahi ta'ala. Sing saja menungarak satujuh kalimah maka eta jalma teh syarifun. Mulia eta jalma teh. Lamun urang ayana kita ngaraksa kita. Lima kalimat, tujuh kalimat gitu. Bakal mulia munggu Allah jeung malaikat. Wa yaghfirullahu dzunubahu. Jeung Allah bakal ngahampura dosa urang. Walau kanat mitla jabalil bahri, sok sanajan dosana teh saumpamana budah lautan. Wa yajidu halawata taati, jeung eta jama bakal manggihan amisna kataatan. Wa yakun hayatuhu wa mamatuhu khairan, jeung hirup jeung maot eta jama teh bakal saya naon atuh tah tujuh teh alula ayakula inda tilai kulli syai'in bismillah ini nalika rek ngawitan setiap perkara teh maca bismillah kaduana wasani ayakula inda firogi kulli syai'in alhamdulillah memberes dina setiap perkara maca alhamdulillah rek mulai bismillah geus beres alhamdulillah. Wasalisatu ayakula idza jaro ala lisanihi malayunihi astagfirullah. Katuluna ketika ayeuna letah urang teh ngomong perkara nu manfaatna buru-buru istighfar. Warabi'ah ayakula idza arada filan insyaallah taufatna. Nalika urang rek berharap hiji pada melan urang ngucap insyaallah. Wal khamisah ayakula idza istaqbala ilaihi filun makruh. La haula wala quwata illa billah. Kalimana ayeuna nalika urang bising hareupkeun perkara urang mung urang ewa maca la haula wala quwata illa billah. Wasadisah ayakula ida asobat musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nalika meunang musibah urang maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasabiah la yajri yajri ala lisani fil lewan har kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Atu katujuh nama selalu berjalan alisana teh berang penting kalimah la ilaha illallah. Tah lamun kumpul cek Abu Lais tujuh perkara eta, tujuh perkara tah. Nah tujuh perkara teh balikan deui. Hiji namitin mun teh ngamimitian setiap perkara bismillah. Kadua mun beresna hiji perkara alhamdulillah. Katilu ayana kitu ketika nyeun hiji kasalahan astagfirullah. Kaopat lamun rek midawal hiji padamelan ngarepkeun rek maksud hiji padamelan insyaallah. Kalima lamun ayana urang disinghareupkeun perkara urang mung la haula wala quwata illa billah agenepna nalika ayana urang beunang musibah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Katujuhna lisan urang selalu zikrullah maca zikir ka Allah. Tah lamun tujuh eta jadi kebiasaan urang pidauh Abu Lais bakal ayana kitu urang dihampura dosa sasanajan sabudah lautan. Bakal ngarasakeun amisna kataatan tur hirup jeung paehna urang bakal khairan bakal sae eta tah fadilahna. Wa maqalatul asyratu anil hasan al basri al fatihah.